Oi, marani si Asep bangsat doang aing keur kamari can bayar eta. Eh, tungguan ku aing geura deh ku aing Asep ka dieu mah. Dulu doang besar sepi di kuari lah aing mana budak ieu. Jam makan nih. Yuk nyar dahareun bae urang yuk. Di dapur udah naonnya? Teh naon kosong. Udah rek mamnan ya. Naonnya mana kira-kira? Nyar wae ke pasar yuk. Yuk lah. Kalian belanja jeung di dapur. Ya, yuk. Yuk. Mana si Asepnya? Geura ku aing rugi bandar aing ye. Kemarin teu bayar bangsat doang. Woi lancah, ramenya pangkalan. Oh, dia ngomong pada jeplak bae dia sayang bolong. Rame ti mana aing tadi? Dia di bae. Oh, aing teh menang-menang panumpang. Atuh lah, mau ngarah menang penumpang cenah aing mah. Atuh aing mah terkeren nih, boy. Marba dia kamari. Eh. Atuh aing ka dieu deui, aing ka dieu deui geus euweuh jelema. Oh, dia kopisan mayar, dia dasar duit urut ngojek gua dibawa ku dia. Jadi main ngutang bae bari isin-isin ge. Ulah kitu, Sep. Atuh kumaha? Kopi na ge beak ku sorangan. Urang masa eme doang, masa eme doang ciduh ucing. Sekeletak. Wajar lah bae sorangan. Mana dia duit-duit ba dia dia. Duit-duit naon? Ah, itu mau duit. Oh, dia dirinya tambah. Oh, ih, ngomong selesai. Woi, kelek woi, kelek. Woi, woi, nana nih, nana nih, kolot-kolot, pasea bae. Duit kamari teh man ku dia lain. Dia mah. Nyekel aing man. Oh, dia man. Dia. Aduh, aduh. Mana dia duit aing dia man dia cek-cek ku dia. Duit naon? Kemarin ngojek aing dasar hiji lah dia mah. Duit naon, Asep? Kunaon matana keperempuanan? Aing mah meja-meja ngaku ku aing, boy, ku aing. Oh, dia pakai naon dia? Bayar ya ka aing. Eh, aing capek dia. Dia pakai raktir meureun. Main can bayar dia kamari. Bayar dia kan itu kopi tuh. Oh, oke dibayar ku aing, aing. Ya aing lamun menang ojek ku aing langsung dibayar. Nang bae. Aduh, aing nuker kamarin 20.000. Cokot ku dia kamanakeun? Aduh. Katanya dibagi dua si Jonod. Leungit di jalan, leungit eta mah. Bener be. Goak aing rasan bae nu aya. Geus kira dari dia ku gantian kira aing lamun menang duit aing. Gantian ku aing man. Awas cekel ku aing janjina. Aing motor dia kemana man? Dia mau ngojek ongko leulempangan bae teu mau motor. Ngojek-ngojek teuing. Non dia jasa. Iya, gandong. Gara-gara kamari meureun mau gajah Afrika. Rotong meureun man, dia mah drop meureun ta mesin capeun. Puguh mah anak motor aing aya di bengkel keur dihadean. Harus dina ajur. Rau. Sebelah keur betus. Bana bocor. Geura aku man. Heeh. Itu dia mau-mau nu itu yo. Gara-gara si gendut gajah mada teh gon eta. Atuh lah, geus ulah dibawa-bawa nu kitu mah. Mah jaman ulah sedih man, kayak gantian jeung aing ojek mah. Tenang bae, kayak aing ulang kayak dia deui man kitu. Nah, daek man, dia kan teu motor. Tungguan motor aing erek keliling heula ya. Aing mah nyian piduiteun. Tungguan ketungguan. Geus ulah loba omong. Sama teh. Aku di dieu bae ya mau menang duit. Dulu ke aing yo. Masa adik mabur. Ya buruan lapar ya. Aduh, man, ya sudah bae orang kikil lah, aya piduiteun, gublag gitu sekarung ka dieu lah. Bukan bae di langit tadi turun. Nih, aing ojek-ojek acan rok. Mana nih? Ojek. Oh, siap ayo. Hei, hei, udang, sare bae anu ngojek tuh. Ayo siap. Apa urang mang yuk, anter yuk. Ya mang geran yuk lah. Mana yuk lumayan duh aing teu nganggur bae kita. Ayo mang. Bawa bae motor saya Asep tahu gimana ge. Oh, saya siap burung. Ayo neng, ayo neng, ayo neng, aduh. Ayo nih. Ayo neng, neng, neng. Mana, kemana ya, kemana? Weh, neng kemana ya neng ya? Eh. Lahar tuh mang, urang nyar lahar mang lapar nih. Oh, nasgor. Oh, aya nasgor mang itu tuh mang Broto aya. Biar kan lain neng. Bukan hareupeun tuh. Oh, siap. Ieu dong nih ojek mantap mah. Kamari tangan ngojek ka si Tarman ieu. Dog dinosaurus sih ieu. Mantap duitnya gede ieu. Ajak ah. Nah, iya iya. Neng ngojek hayu ngojek. Saya ngojek ah. Mang. Rek ngojek kan? Hayu jeung urang ye, urang mah profesional ojek ngeunaheun. Jot jot. Mantap jeung urang mah. Emang rek ngojek, Mang, tapi ulah kieu carana turak tarik leungeun, dong teu nyaho bae urang mantan Blackpink. Blackpink cenah. Oh, tapi rada percaya urang lah. Geus rek Blackpink, Black Jo. Atuh rek Mang, ya ayo lempang ya bisa lempang. Mang saya guru. Aduh. Aduh, motor aing ka mana nya? Oh, heueuh ku si Tarman. Neng. Motor aja eueuh. Atuh kumaha aja, meujeuh aing leumpang bae deket. Si gandong mah burung neng ya. Kuat ieu mamang ge. Kuat tuh gandong mah. Ayo, si gandong ya. Emang kemana gitu Mang motorna teh hayang amat aing digandong mending nangguan bae aing. Kamu aja endung mah bareng aing endung. Hangseur pasti nama dia. Lah, bae tungguan bae di dinya, ku aing ke dibawa. Di mana ke perang saya yang jauh amat bensin kami beakin, Neng. Tuh, di hareup tuh. Kan belokan tuh belok. Oh, itu. Tambah lendo kote dinya mah, Neng. Atuh deket Mang eta. Mana nih, mana? Tetep. Oh, ini ya. Ini ya, turun. Emang tungguan ya. Baik sih, ketemu doang ya. Oh, Neng, ulah kebal-kebal. Waduh, nya nungguan ya ongkos kudu gede ya pulus na doku. Woi, Man. Lila amat ieu nu meuli nasgor. Ya tadi ngomong kumaha, cenah sakedeung. Geus mah tungguan memang di dia gede dong namanya bar jeung nungguan mah. Tapi ulah beja ka si Asep nya. Oh. Oke. Oh, sugan bae 40.000 ieu doang nama. Terus, bala amat Neng, cenah sakudung, kami sekaratan di dieu. Udah di tempat, Mang. Kesabaran amat. Neng, di mana Neng kontrakan Neng? Sama di kosan eta tetap belok. Oh, kosan eta. Woi, dadah. Oh, Neng, tah, datangnya. Tenang. Lumayan, dok udah gede. Tah. Ulang-ulang bae. Tuh datang tuh. Ulah kaba-kaba, Mang. Oh, Man, gede Man. Oh, aing. Tuh, Neng datang, Neng. Weh, aing nyaran motor aing Man. Ayo, ayo, Neng. Ya, parah amat, euy. Ayo, Neng, numpang, Neng. Woi, parah Jasep. Wajah Man dirinya mah tungguan aing. Terus Man, ulah sedih Man, kayak gitu ya cata mah, kayak betus sih doang motor dia teh bertus. Oh, antep kan mau gajah gede gitu. Oh, lah, kayak dia ya dibere 100.000 tadi ngomong. Man duitnya. Yo Man, 100.000 cang ngomong ge Man. Mana duit tadi ya? Di 250 ewang. Banget dia hauk 100.000. Tah, deuleu. Tah, 1.000 tah. Mana 100.000 ya, Man? Buta duit. Eta nol sabaraha? Tah, ieu 1.000 tah. Deuleu ku duit tah nol 3. Tah. Mana? Hiji, dua, tilu, hiji garis hiji, 1.000 yo. Oh, nya. Ditipu orang yang bukan gelis tadi. Tagi di. Kamana tadi jauh bikang lagi. Geus meja aing. Mang, beli. Aing sakit banget nih motor. Nyaho yeuh. Rontok bro mesinna meureun. Kita mau bisnis coba. Kosong non. Dorong aja bro, dorong, dorong ya, weh ya. Wah, aing nyusahkeun amat. Mun Mang ulah ngojek-ngojek deui mah, nyusahkeun. Ya, dorong. Tunggu aja yuk, Ron. Nyusahkeun amat sih, Mang. Mang, geus hayu penting lagi. Mang, Gara-gara ngomong gajah aing. Wah lah. Ayo, Neng, Neng. Kebel amat mah. Majuan, majuan, majuan. Bang, penting bro. Ayo. Geus Mang di dieu. Oh, di dieu. Geus burung turun. Ah, nya geus ya. Geus geus kumaha? Duit lah. Mang, utang heula nya. Dulu sih eta ngalunjak. Awas dia ku aing lah. 4 juta dia bayar ka aing. Berangkat.